Kerupuk naon hayangna? Tah eta naon? Ieu mah kerupuk Dewi Persik, ah. Naon? Disangraina ku keusi. Alah. Tah ieu Rosalinda nya raosnya lada. Oh gitu. Nah, Naon deui? Tah ieu kerupuk cenok cemeli, cemeli cenah sok atuh geura geura maleuli. Tah. Tah ieu Anang Asanti. Anang Asanti. Ya, hayang senang tapi kurang bati loba sana kerupukna Rugi. nya. Terus Tah ieu Julia Perez, ah. Naon? Jualan lila teu beres-beres. Teu beres-beres. Tah ieu trio macan jalan segitiga lamun aan teu jajan-jajan acan cenah sungguh tega ngan alhamdulillah ah meuli. Meuli bener siap. Nu hideung naon tuh nu hideung? Oh iya, kerupuk ieu Saiful Jamil teh apa nih teh buat Naon? ngumpul bari ngemil. Buat ngubari ngemil. Lamun ieu Ayu Ting Ting. Naon Ayu Ting Ting? Lamun dagang teu poe sok rada pusing. Kerupuk viral teh ieu ah. Oh eta viral teh. Dagang sepi sok rada aral ieu. Eta Ieu teh mana? teh diskotik ah. Naon? Sisi kota saeutik. Sisi kota saeutik. Ya, ieu Mana? Soreang, ah. Soreang. Banjaran Ciwidey. Bandung. Banjaran Bandung. Ya nu ngageng eta nu melendung. Oh, nu geng Bandung. Siap, siap atuh. Nuhun. Terus dibayar ya ku Dede. Tos, tos dibayar ah. Atuh nya nampi artosna nyakeun tuang sing raos dituangna sing gampil deui rezekina nya. Amin. Atuh Teh Meli sareng Teh Asih kanu maleuli atuh terima kasih nya. Cikukum cikumunya assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam.